ngusep daripada lalajo saman olok duit. Mending ngusep menang lauk. Aing baharan meureun jeung lauk puguh. Tangan heula euy. Kek! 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 Kaman sekarang. Oh, di kamu ini. Kaman sekarang itu. Ini buruan euy. Oi, di dia keur ngusep. Oh, itu dia keur ngusip sekarang teh. Oh, di mana, Bit? Rek naon? Hah, Kek? Naon? Lain udah itu ya di mah ulah gitu udah sangu. Naon itu teh? Lain masalah di mah udah sangu melaya tamu nih teh. Ada beli lauk. Kakek Tadi jualan urang mah lauk mah. jualan. Tadi jualan urang mata urang melak oge beuki urang kena lauk. Lu tuluan Kek. Mau dijualan urang mah lauk mah rek meuli batu ka itu daerah Cisaat loba lauk mah di dinya mah gudangna dinya mah. Gua ada Cisaat kan jauh atuh Kek. Hah? Ada bener Cisaat jauh. Oh, dari dia mah tadi jualan mah urang beuki kana lauk atuh model teh. Kek tuluan tuh Kek di masih kelaya tamu teh. Moal, Kelaya urang teh. sama. Moal urang teh. Wah, mah benar di bawah dengan sangu deh. Sabeut teuing rek kitu rek kieu urang tadi jualan lauk mah urang kan sakalian rek hayang kieu karang nguseup. Aisyah bang desa pelit dalam bang tayo mah. Tulungan aku nanti tulungan. Tulungan. Eueuh lauk lagi. Ayo bang desa pelit sama hidup nanti. Ayo ngeudang ayo matok lah. Nah, tuh jor rek mantau begitulan urusan aing maneh nu datang ka dieu rek meuli lauk baksa. Aing ada beuki kana lauk, cang rek meuli batu di saat gudangna lauk mah. Urang benang jauh. Dasar pelit sama kakek. Ayo menilakukan siapa beberapa ayah tamu di imah. Naon sebit? Make nyebut pelit segala rupa sia teh. Aing mah moal ngajual ka sia bari negara lauk mah. Da aing oge beuki cek aing oge rek meuli cek aing di Cisaat goblok sia teh. Teu kira-kira saya nyebut pelit ka aing. Aing mah lamun teu beuki mah kana lauk ku aing tong hargona meuli dibere ku aing goblok sia. Aing mah bohan beuki kana lauk mah teu dijual. Kasasageun nu meuli kamari ka aing rek meuli. Leuwih ti sia nu rek meuli tah kabeh rek dibeli jeung kulana ku aing teu dijual. Aing mah mikirna beuki kana lauk sia teh. Kabina-bina teuing sia. Dasar pelit sama kakek. Kau yang dikau yang si ayah kau yang ayah nasi ya. Rasakan saya kakek. Pasir saya sekalian. Rasakan saya. Eta goblok sia. Goblok sia mah eta di bare lauk teh kitu cek aing oge kamari tadi oge nang cek aing naon. Mali ka Cisaat hayang lauk mah aing teh dijualan teh aing beuki cek aing oge. Dagoan sia dagoan. Lain deui urusanana soal ngakejeburkeun mah aing serius goblok sia. Coba aing lauk can Lebok teh saya kakek. Lebok saya teh. Bongol siapa ke aing. si goblok teh aing nafsu. Aduh. Puas aing puas kakek. Aing puas ya. Tarik lompat eta edan teh jelema teh. Aing teh palamu kudu digejeburkeun saha teh dibere mah tuh. Sar goblok jelema teh teu cereg ting rasakeun sabit suka lamun pangih di waktu jeung aing sia rasakeun ca bejat tangkurak sia ku aing sia. Lain banyak kieu mah bisa ngagejebur kieu mah sia. Teu cereg jeung mah lauk aing can bebeunangan goblok teh sia. Teu cereg rasakeun sia sukan si pokona mah. Mah nanya teh sasani ku aing ditarok tangkurakna sia. Bener teh. Mana kono kuli kudu mararaha ina naraikeun harga jelema teh dibayar 60 teh mungun hayang teh 100 we ti kalohor hayang bari disuguhkan goblok gitu mah geus gawean ku sorangan daripada kudu rodat kudu nyuguhan itu ieu 100.000 teh nahan teu baraleng ting maruk aing ka barak aing ka sawah nya tukang digawe lah nu sebenerna mah Jalan kuno dihalangan itu. Astagfirullahaladzim, biar air bisa lewat ya. Oh, itu si goblok unang mapokan aing kalah di tahun goblok sia teh. Kabina-bina teuing. Naon sampai itu kalah ditingsak apa menang mapok aing dieu sia teh. Aing rek lewat lah bisa lewat ya. Apa kalimat jor ka dieu pada mah dipopokan galangna ge. Itu kan jalan kayak itu. Jalan ge atuh siap jeung nyaho bae di pagar dia haja sia teh. Oh dipanggil tapi kan jalan itu bener ya kek. Itu kan jalan itu jalan. Jalan cing balik sia tuh omekeun ke sia salam rasakeun ku aing. Iyalah betul pakai aing lewat ke mana? Kabelah ditu kabelah mana kene yang di jalan cuma dipopok dah ya ditincak paingan nu ngadipopok ruksak sia. Yang tadi nama sia. Heeh cereg teh. Itu jalan isi jina ieu jalan kek. Bisa lewat bisa. Bener pokona mah kumaneh ieu kudu dipopokan deui cing bener pokona mah. Itu bukan cara rajet gitu tuh.
Tanah hawanan. Najis aing mah. Ay tanya sing bener teh. Goblok siapa? Ngolol aing teh jalan Jalan sing bener sia, ame anda sia kam komen teh sia. Goblok. Lain ngomong sing bener sia tuh aing capek. Geus lah gitu. Ayo sia sia. Goblok Mana pare sia. Nah, ini jalan hayo kan goblok gitu. Awas yang ngaliwat di jalan ka dieu ku aing mah. Sing bener sia teh hirup teh gegablag wiwaha sia mah tanya di pagar teh berarti ulah liwat. Siapa ditabrak wah hayo di pagar oge. Teu rasakeun sia kamu ngaliwat ka dieu ku aing buntung teh cokor sia ku aing. Goblok sia. Ada di pabuk itu, di pabuk ieu aing lewat mana satu kakek. Cek sama balik sama hirup teh jalan teh. Dasar aing. Ku aing mah dihaja dilecir-lecir mebel adi luwes. Nah ku sia di layak. Goblok na teh tanggal ngamopokan galang teh sia teh kudu mikir ajaran ku sia teh. Mata kaca kalau di pabuk kabeh kae sia lebok ku sia tajon teh. Goblok ting hirup teh sia marasakeun cara ngaliwati ka dieu isukan ku aing tah. Buntung sia cokor sia ku aing. Celupang aing teh menang ngalus teh menang ngeluis tuh. Kalau hayo ku sia ditingsakan. Panyaho di pagar. Teh tanda naon tanda ulah liwat pagar teh. Kabina-bina teuing aing ngada skena da ka sia teh. Hayang jongkalkeun sia dipates isukan mah ku aing lamun liwat jalan dia sia goblok.